Iya teh mang poek. Oh, bahasa kicangna maka jeung poek. Pot. Jeung bawa gembolan. Naon jas kunaon? 2022 pot. Batur mah mendua. Urang kalakah menduda pot. Aduh. Nah kunaon atuh kunaon maka jeung menduda kitu kunaon? Diusir pot. Diusir? Diusir. Ya sama pan jang. Dewek pan tadi teh tarawangsa. Ya. Sia mah pan diusir. Ya. Lain tarawangsa sia mah. Naon tah? Tarawangsul. Apa? Ngeri pot aing diusir pot ngeri. Pangna diusir teh jas, moal aya haseup lamun eueuh seuneu. Kunaon pangna diusir teh sabab akibatna kunaon? Tah. Tapi rapot urang sebagai salaki. Pagawean urang sare. Nah salah. Sare wae. Sare wae urang teh salah. Yeuh dengekeun ai bapa tetangka darajat indung tunggu rahaju. Darajatna keluarga ditangtukeun kudu jadi bapa. Ayeuna si lain sare wae. Rek kumaha rek ngangkat harkat darajat. Eta. Jadi keluarga. Pot, tanya kunaon urang sare wae pot. Kunaon? Urang mah menghindari tina maksiat pot. Menghindari tina maksiat. Makana sare urang. Kek. Maksudna kumaha? Pot, ya mana aya anu korupsi sare pan eueuh. Kan urang tak menghindari korupsi, urang sare pot. Bener. Aya kitu maksud teh sare we teh mudang deui atuh. Pae atuh pot eta mah. Pot, please jangan dimainkan pot. Sedih. Hidup itu adalah permainan. Anjar. Aduh. Setengerakan besi eta masuk kursi ke. Jar. Tadi wawa asuna jaga. Woi. Akuan. Lain gugur bunga sedih mah. Sedih. Gugur cinta ya maksud teh. Akuan. Beureun lain pahlawan sieu mah. Lain. Pot. Kudu kumaha tuh pot ya pot. Kudu bertahan sebagai lalaki. Tah, bener. Jaga wibawa komara nu jadi lalaki. Lamun pamajikan ngusir, usir deui. Ah bisa kitu pot. Wah, dewek mah yeuh teh sieun ku pamajikan. Aya amak saeutik titahnying kah ku aing mah. Wah, wania. Hei, sia. Maneh pamajikan aing cek aing teh. Juk ka kidul. Sok ka kulon. Pek ka kaler. Bral ka wetan. Indit sia. Rek ka mana? Ngan aya syaratna lamun sia rek indit. Naon syaratna pot? Syaratna dewek milu. Pot, jangan dibecandain pot. Runtag hati kami pot. Kat! Udah anjas. Jangan menangis ngabangi ikat tuh. Ini salah tema. Kunaon udah. Udah. Bagaimana kunaon? Mang Cepo. Iya. Harus tahu keadaan ini tuh. Ini kan keadaan begini tuh apa namanya tuh? Jangan bukan rendang. Bukan. Kalau rendang tuh dari orang Padang. Oh iya. Kalau kikil apa? Itu makanan pembunuh. Kil mudah membunuh. Tapi tetap pertahankan kumaha. Jadi dia teh ngomongkan ada namanya kasinan ngek. Tarawangso aduh. Tarawangso. Ya kan pakai atuh. Paribasa dicolok. Salah deui ieu teh. Lepat lagi nih. Lepat lagi. Tambah cie satu rendang. Indah Uni. Kalau ini Miss Unipes, ini Universitas Lempeng Uni. Jadi kunaon atuh betikat udah. Ini indah balik sih udah anjas ini. Bahasa di dulu. Padahal kita kan orang kebudayaan. Ya. Ngomongnya biasa saja, kesenian saja Mang Cepo ya. Anjas. Ari sia mah mawa ka ranah pribadi dibawa ka dieu geura, pasti teu bodornya mana emangnya. Lain kitu, Ceu. Jadi disalahkeun, Ceu. Geuningan dikat deui. Pan geus diobrolkeun. Lamun teu bodor dikat. Tah berarti teu bodor. Mun urang geus diomongan, Jas. Bodor teh aya dua, aya verbal jeung non verbal. Jadi ngomong-ngomong kikituan, oke kudu jadi bodor. Kenapa masih? Dengekeun. Dengekeun naon? Dengekeun naon. Cut dulu.
bodor itu ada dua. Iya. Ada bodor ganjil, ada bodor genap. Penting ngaco wae. So bagaimana ngomong tuh mani? Urang teh geus cita-cita yang jadi bintang film. Syuting po ieu teh hayang alus. It's my dream, Jas. Wah, eta ge my dream. Semua yang kulakukan ini untuk Raya dan kamu, Kinan. Yakin kamu melakukannya demi Raya? Raya dan Ois. Kau dikutuk jadi melikundang. Beda cerita. Si udah sutradara, nggak bisa ngelawan. Iya, mana? Tulikan karep. Ya kayak orang jadi bingung. Ting teu artina bahasa Padang teh. Kumaha? Ieu sanes anja selain sedih ieu ge eueuh jadi sedih. Nah kunaon yang Eueuh repa apal teh kunaon. urang teh sabulan setengah latihan anak nyangan Geus latihan, geus boga salah. Ember. Tuh. Cik atuh cik kumaha cik? Ya, Praktekeun. ningali. Cik, cik, cik. Musik. Ya. Aduh. Makan telepon sambil sepak. Terus ada cepapan dan bebas. Asik. Aduh. Strawberry, mangga, apel. Sorry, gak level. Ini penggoda. Oke, yang dikatuhunya, yang dikencanya. Aduh. No. Kunaon deui? Cek, tong nincak atuh cek. Urang kudu nage urang ya teh. Aduh. Indah pakai bodor 70-an. Ini bodor 70-an. Tidak baguna bagi si Uda. Kalau mau baguna semuanya, sekarang kita ke namanya apa itu? Gazebo. Kita lihat Sarawangsa. Cetring buhun, dan cetring buhun. Tim kuring ti Sanggar Seni Wae Talata Subang sejak mintonkeun garapan tari. Dina judul Hibo. Hibo ieu mangrupikeun simbol hideung Cimbodas. Di konsepnya iya, penginten dina lagu sahur nyandakeun 7 beat anu langki pisan dianggo ku seni tradisi.
Mulai lagi tradisi tubruk. Tubrukers, yo, ngopi gajah. Sampurasun. Waditra gesek nu miboga dua senar ieu mangrupa salah sahiji kasenian rahayat Jawa Barat. Anu leuwih kolot batan rebab oge waditra gesek sejenna. Naskah kuno Sewaka Dharma timimiti abad ke-15 geus nyebut ngaran ieu waditra. Waditra ieu dimainkeun ku cara digesek. Sanajan kitu ngan hiji senar anu digesek. Nyaeta senar nu pangdekeutna ka pamaen. Sedangkan senar sejenna dimainkan ku cara ditoel ku ramo panangan. Alat ieu disebat tarawangsa. Atanapi urang ti NJP Etnotik nyebatna string buhun. Tah dulur coklat dina wengi ieu urang guar ya naon namina teh tarawangsa. Urang sasarengan tos aya Pak Asep Nata. Sampurasun Pak. Rompes. Aduh tah Pak Asep ieu teh salah sahiji etnomusikolog. Teras aya praktisi seni nyaeta Kang Rian Suherman. Sampurasun. Rompes. Teras aya komposer ti kelompok musik Ramuda nyaeta Kang Ovan. Sampurasun. Rompes. Hatur nuhun kasadayana Pak. Kang Siap. tos rumpaheun di NJP Etnotik ngawangkeun waktu. Tah ieu Lur. Mumpung aya Pak Asep Nata. Urang taroselnya sacan urang ngobrol kana sanes ieu. Pak tarawangsa kan waditra musik buhun Jawa Barat ya. Teras di daerah mana asal tarawangsa ieu teh? Teras nyebarna ka mana wae? Mung sakitu. Atos. Panjang-panjang teuing. Pilih gitu tambihan. Jadi puntenna manawi sanes Jawa Barat panginten. Oh, tapi karena Jawa Barat mah administratif. Upami sejenis tarawangsa teh sanes mung aya di Kabupaten Sumedang Wungkul, atanapi pituin Rancakalong dan sekitarnya. Tapi aya oge anu di daerah suku Baduy. Suku Baduy kan sanes Jawa Barat, sanes ayeuna. Tapi abad 17 masih Jawa bagian barat. Ya. Nah, eta panginten kahiji anu kedah dilereskeun bahwa karuhun urang ge saleresna mah sanes di Jawa Barat ayeuna wungkul tapi nu kalebet di Provinsi Banten oge nya. Janten eta ge ngagaduhan sejenis tarawangsa nu disebut rendo. Rendo pami telepat gitu. Sareng jentrengna oge aya. Nah, janten leres dinu naskah Sewaka Dharma aya disebatkeun sapertos nu tadi diunggalkeun teh. Mohon jadi alatna teh mangrupi waditra anu dikeset. Mohon di Rancakalong disebatna ngek-ngek. Mohon anu duetna anu sabeungkeutanana dinu ensemblena ya aya di sapasang sareng jentreng atawa kacapi alit sebenarnya anu di Rancakalong mah mirip sareng anu di Baduy gitu. Jadi jentreng eta jadi kacapi sebenarnya mah siter sebenarnya bahasa musik nama ziter gitu ya. Perkawis tarawangsa menurut referensi anu ku abdi kaos gitu ya. Tarawangsa itu asal usulna tinu etimologi nya eta tinu tar sareng wangsa. Mohon ya, tar itu bahasa Parsi artina dawai atau kawat atau tali ya. Tapi teh disebutkeun kawatna teh tinu logam atau henteu. Nah, jadi eta telemanen ka payun ya, nyepangeun atau napi guareun ka payun sareng ngek-ngek. Mohon ya. Jadi aya ngek-ngek sareng jentreng gitu ya. Jadi tar sareng wangsa. Aya pergeseran makna nu tadina teh tar wangsa teh dua barang jadi satu ensemble anu
berkawat sadayana, anu ngangge kawat sumber bunyinya jadi disebut kordofon ya, Nah, alat eta. musik eta terdiri dari dua. Ya, anu digeset disebut ngek-ngek, anu di ranggem Nah, atau disintrek gitu atau ditoel gitu atau jentreng. Mohon kumargi ilaharna tarwangsa itu sarang jentreng teh dipake di upacara-upacara keur ngamumule karuhun atau keur ritual. Tapi pada intinya memang tarawangsa teh di Jawa Barat. Ti urang Sunda. Orang Sunda pokoknya. Oh, orang Sunda. Ya. Ada kapungkur makan orang teh Sundalen teh. Duka harita Sundalen teh memang terus aya suku Sunda. Terus nyebar nya pokoknya ke orang Sunda nyapanya. Jadi di urang Sunda teh aya di bibit buitna mungkin anu diduga nu sapertos nu ayeuna diyakini ku balarea. Asal usulna ti Rancakalong. Nah, kemudian nyebar aya dugi ka Ciamis. Dugi ka Cianjur, dugi ka Bandung Majalaya. Aya kumargi ilaharna ngek-ngek atau tarawangsa nu ayeuna jadinya kan dua talina sanes dua kawatna gitu. Nah di Majalaya teh aya hiji dugaan aya jiga tapak pureut. Panyangkeun si kawat inu katilu nah gitu. Tadaka bieu Kang Rian apalan geus naon namanya teh? Pureut. Pureut. Nah, ieu mah kan pasti tadi nyebatkeun nami Kang Rian. Kang Rian dia. Manawi. Kan ieu naon fenomena tarawangsa di tingkat tinu kacamata nonoman lah nya khususna nono kiwari gitunya. Utamanya ti praktisi seni ngora. Naon ieu fenomena tarawangsa nu terjadi ayeuna? Fenomena nu terjadi ayeuna dina segi musik tarawangsa. Alhamdulillah rada siga menjamur gitu kan. Nya kalabat abdi anu sami-sami ngiring ngembangkeun ieu seni musik tarawangsa. Nu di mana rekan-rekan abdi seueur anu di Rancakalong, malihan anu di mana di Lembang seueur anu ngiring sami mekarkeun ieu tarawangsa teh gitu. Ngamumule gitu. Jadi alhamdulillah teu keung teuing gitu, geuning seueur keneh gitu nonoman-nonoman anu sapertos abdi teh nu visi misina aduh cing teh ya alat musik buhun ti abad ka sabaraha tapi dugi ka zaman kiwari gitu ya, lestari peran-peran pemuda eta teh alhamdulillah rada menjamur oge. Tah ieu disebabkeun naon ya apakah memang ieu Kang masana teh memang urangna silaturahmi janten ti mulut ke mulut atanapi memang aya peran teknologi kan zaman era media sosial. Iya leres. Salah satu faktor penyebabnya menyebar panginternya tarawangsa selain media sosial, selain aya ketertarikan untuk mempelajari tarawangsa, salah sawiosna aya kreasi musik modern anu dipadukeun oge sareng eta tarawangsa teh. Dikolaborasi. Jadi abdi ke kalabat abdi resep tarawangsa teh selain bubuhunannya saujrata tarawangsa kacapi sareng rebab abdi ge alhamdulillah rada kataji oge resep oge kan kolaborasi pangitan gitu anu nyebabkeun ieu rada serius ya kana tarawangsa teh memang resep gitu untuk diolah-olah deui gitu. Jadi meluas lah si ranah tarawangsa teh. Berarti mah urang teu keung atan tarawangsa teh geus aya di nonoman. Alhamdulillah seurencang gitu. Tapi aya nu teu aya ieu teh. Kumaha tah? Ya sagaringnya. Garing. Aya kopi-kopi acan dia mah. Kalau saurang lah ieu nya anu nyana kopina cepopon. Sampurasun. Rampes. Bi aya backsound ek cenah kitu aduh. Heeh bener ceuk kan di kamar itu 2 string. Ceuk ngek-ngek. Riowa kitu atau untok. Ya mah aduh alhamdulillah tiasa dipendakeun sareng Asik. Aopan Cepopon makmur semakmuran. Mun kana upami sasi Ramadan ka eceunya jadi eceu upami ngadamel kue teh gaduh opan nu ageng gitu. Opan. Beda. Kopi nama Gojali sami. Gojali. Mohon. Golongan jalmi lintuh.
Ada perlawanan. Ini sama. Hiji sama. Tapi upami ieu mah kantos sering tepangnya. Di mana ada? Kela upami di embut mah. Kang Ira nya. Tapi sila nu dibotok dia mah ayeuna mah nya. Nya Kang Ira. Asep, sauna ti ranca kalong ya? Sanes ti ranca buaya. Buaya. Kami pun aki ge kami ti ditu. Di mana? Ti ranca kalong. Saur pun aki teh da abdi teh ka Batman teh wa. Upami ka Catwoman teh nisan abdi teh. Jadi masih keneh wargi. Sami-sami natanya turunan nata. Seprima. Speechless aku teh ngedengar penjabaran. Bisa jadi speechless. Mangga. Apa di ibak atuh? Moja ya. Bilih yang diibakan peuceul. Ya, runce. Yo. Pak, Kang, mangga di ieu sok dilihat lah. Hatur nuhun. Tah, Pasep, punten. Upami dina kesenian tarawangsa, naon fungsi alat musik tarawangsa secara musikalitas? Oh, gitu. Janten kieu kan tarawangsa teh satu ensemble sana aya ngek-ngek sareng jentrang. Tah. Ai jentrang mah mirig. Jadi dia sebenarnya bidangna jaga gawang di ritmik. Jadi penjaga ritme, pembawa ritme, tempo, atau birahma, tempo dan lain-lain di situ. Nah, walaupun aya melodi, melodi nantinya sifatnya pola. Di kawat nanti kan aya 7, ya, sejenis kacapi kan jentreng deh gitu. Nah, jadi mirig inti nama, ai nu melodi nama atau lalaguan nama, nu instrumental. Ya dibawakan atau dipainkan dina tarawangsa atau ngek-ngek. Mohon dan si ngek-ngek eta ya kan sarang si jentreng oge biasana larasna teh atau tuningnya atau skala nadana tangan nadana teh cenderung melog. Nah, jadi abdi teh acan ngawenehan satu tangan nada di ranca kalong atau sabudeureun Sumedang anu tangan nadana jauh ti pelog. Nah, jadi selalu melog lah istilah nama. Abdi teu sanggem nyebatkeun itu pelog karena masih telemanen. Nah, tapi melog sudah pasti. Ya mirip-mirip kadinya, mirip ka pelog. Ya. Tapi tewasa nyebatkeun eta pelog. Mana tahu orang ranca kalong atau orang Sumedang atau orang anu gaduh budaya tarawangsa di sabudeureun kebudayaan Sunda atau suku Sunda gaduh istilah lain. Ya, sapertos dinu gamelan renteng mah aya Mataraman teh disebutna teh sanes nya mana tahu. Ya siapa tahu ya aya istilah lain atau aya kosakata anyar nya mangga bewarakeun. Tah gitu. Nya sahanu terang ya kan aya panaliti kan menambah hasanah budaya urang. Eta pisan. Jadi panalumpikan mah selalu berkembang ya dalam ilmu budaya mah selalu berkembang ya. Gitu. Jadi nah jentreng sareng ngek-ngek nya biasanya gaduh repertoar khusus di mana membuka acara nya aesak dikantet eta teh dugi ka 7 pamit lepatna nya aya 7 lagu gitu nya teh repertoar khusus keur bubuka di mana ngawitan tinu nyaur Dewi Sri terus Nimang Ngamet dan sanes sakantena nya nah dugi ka tari-tari individual di rigiku itu terus dugi kan nutup acara ya kan. Aduh, Pak, ieu kasagrab ya. Kang Opan heula nya. Kang Opan di kelompok musik Ramuda. Aduh, Kang Opan, siap. Ieu naon sababna ya Ramuda ngagunakeun waditra tarawangsa dina komposisi musik? Ieu panginten. Aduh, salarasna mah kieu Kang. Kumaha? Disebatkeun abdi sebagai komposer. Tapi nanging abdi teh masih keneh didamping gitu ku guru besar abdi nyata
aya Kang Yadi Pitek gitu. Mohon. Alhamdulillah ngiring reus gitu. Nu kahiji utamina reus. Salaku orang Sumedang. Asli gitu. Pituin Sumedang. Mohon. Gitu. Anu kaduana pangintennya leres sapagodos sareng Kang Rian. Kanggo menjembatani Mohon. kaula muda pangintennya. Wih, kaula muda. Para pemuda mah naon idangan. Para milenial. Milenial. Kalau kita kan milenial, Iya, pasnya betul. punten pemikolonialnya. Milenial mohon leres pisan. Karena nya sabara waktos kapengker mah panginten nya tos mungkin sami aya was-was gitu. Ieu teh kesenian buhun tapi kenapa kita tidak mengguar kembali gitu pangintennya. Abi salaku kaum milenial lah gitu meureun. Kami janten nu kahiji mah meureun tadi pituin Orang Sumedang. Anu kadua naon gitu? Hayang menjembatani Menjembatani yang gitu barudak mohon. Pelestarian utamina mah Kang. Ngamule-mule. Mohon dan itu terbukti. Memulai. Terus menyebar panginten seueur anu resep oge. Bahkan dugi ka luar negeri terus dugi. Aya anu ngahaja ka Indonesia ka Sumedang khususna ka Rancakalong di luar negeri. Mohon. Ngahaja hoyong Tarawangsa teh nu kumaha naon? Hoyong diajar dugi ka ditu. Piraku urang salaku asli teu ka emut dugi ka dinya gitu. Kira-kira urang teu kataji bronya Mohon eta pisan Kang. Nah, tahu pami ke Kang Rian ieu. Kang, inovasi naon anu dilakukeun ku generasi ayeuna ieu buah dina hal pembaharuan alat, terus aya dina konsep tarawangsa. Aya inovasi naon ieu? Alhamdulillah pangintennya anu katinggal ku abdi nya salah sawiasna abdi kalabat perkawis dina pengembangan seni tarawangsa khususnya tina parabot tina alatna terus katinggal rada berinovasi Kang. Salah satu emang nanti kapunguru ge terus aya inovasi lah. Da bentuk tarawangsa mah saweura guru abdi ge Pak Abun. Kapunguru mah sederhana si bentuk tarawangsa teh asal ngait we kawat cenah asal bisa disada we rupana mah bebas. Upami ayeuna mah cenah saudara leres inovasina teh kawat teh tiasa digentos ku kabel rem Vespa. Mohon numawi Tak di eta. zamana pun guru ge saura tos digantos ku logam eta ku Logam eta nya. senar kupling Vespaan Kupling nama rem nu karar Oh, itu. nya. Nah malihan zaman kiwari senior-senior abdi anu di Rancakalong anu di luar Rancakalong ku kreatif-kreatifna membuat tarawangsa teh tiasa simpel nyandakna teh gitu. Portable dibongkar pasang gitu. Jadi sistem kenok Knockdown itu. gitu. Mohon knockdown. Selain di sisi eta ngangge spool anu equalizer anu sae gitu. Eta mendukung oge kan kanggo urang nabeuh teh itu langkung Pada raos stabil, leres suarana. leres. Ieu teh carana kumaha sangkan tarawangsa teh asa terlibat nyandakna gitu atau waktu urang angkatan ka Cida Abotna panginten urang gagandongan dah. Salah sawias pernah abdi mendakan nya rencangan senior ngadamel rebab ngekok tarawangsa teh portable tiasa dibongkar pasang. Mohon janten simpel we nyandakna teh tiasa diranselan gitu. Tah eta inovasi zaman kiwari mah perkawis. Oh, harus parabot. dina bentukna. Leres dina bentuk. Tah, iya. Ayeuna mah kacindekan ti Pak Asep sareng Kang Rian. Pangati Pak Asep heula. Nah, cindek nama orang kudu reus. Sapertos Kang Opan ya kudu reus ya. Jadi aya nu naon cindek dinu praktisina. Ya. Ya, baik komposer maupun praktisina kan gitu. Anu ngembangkeun di dinya, neuleuman di dinya, dugi ka jununna kan gitu. Aya nu neuleuman ngaguar, ngaji dan seterusnya. Aya nu ngajarkeun anak kan gitu. Jadi ayo urang rereongan. Ya, gitu, rereongan sabilulungan gitu kan urang ngamumule ya warisan leluhur. Mohon. Nuhun pisan ya Pak Asep. Tah, upami ti Kang Rian selaku praktisi naon Kang kacindekan dina tarawangsa ieu? Alhamdulillah panginten seni tarawangsa boh seni-seni buhun anu sanesna
moal dugi kapunah selama praktisi tradisi dan praktisi kreasi selalu berdampingan kan. Teu aya salahna urang ngembangkeun seni-seni buhun daripadanya daripada punah dimakan zaman. Sahenteuna urang masih bisa ningali oh iya teh tinggal kolot baheula teh cuman ku kreatifna orang kreasi ini bisa tersampaikan diantarkeun ka zaman kiwari. Kasalamatkeun intina mah ku orang kreasi teh. Reueus pisan lah Kang Rian. Pak Asep hatur nuhun pisan, Kang Rian hatur nuhun pisan ya, parantos rumpaheun sekali deui hatur nuhun pisan ya. Mudah-mudahan janten ilmu menambah hasanah wawasan budaya urang tentang masalah tarawangsa. Kang Ovan ke heula ah. Oh, siap. Sakedap ya kan dulu coklat lah. Tah, dulu coklat ku kituna ieu nya ulah hilap tonton terus Napak Jagar Pasundan Etnotik tiap dinten Rebo tabuh 8 wengi anu ditayangkeun di channel YouTube-na Napak Jagar Pasundan Official. Ulah hilap di subscribe, di like, di komen, terus upami nuju tayang secara live ya sekali ya dinten Rebo tabuh 8 wengi eta dina fitur live chat ieu nya dina fitur live chat eta sareng admin sareng dulu coklat nu sanes biasana sok janten rame sok aya kuis. Tah kuis na teh aya kanyaah kadeudeuh ti NJP. Pokona mah kedah ngiringan. Pas ulah hilap di follow Instagramna Napak Jagar Pasundan kanggo informasi sareng edukasi ngeunaan kasundaan. Teras oge upami hoyong misalnya cenah eta teh iket atanapi raksukan nu dianggo ku Kang Prima saparos nu kieu ya NJP. Tah, ieu aya di Instagramna Napak Jagar Pasundan. Di follow nya dulu coklat. Tah kukituna ayeuna mah sekali deui hatur nuhun Pak Asep, Kang Rian, Kang Ovan. Siap. Tah, Kang Ovan, karya musik nu jiga kumaha nu puramuda bade dipintonkeun dina wengi ieu. Dina kesempatan ieu panginten bade mintonkeun nyaeta nu judulna Tarakana Lada. Di mana isi makna lagu eta nya naon ngabuktikeun memperlihatkan semangat ramuda pangintennya kanu berkarya utamina. Ku ngalangkungan kolaborasi panginten ku sareng alat-alat nu sanesna, alat modern sareng gamelan oge panginten Kang nya mudah-mudahan kapayuna mah seueur nu reueus oge sapertos abdi langkung berkembang deui kitu. Terus coklat, hayu urang sasarengan nyakseni Ramuda.
jarum coklat saat tepat, saat melepas kuda hati. Hanyut ibu rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai larut dalam alam bermain. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat.